sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, yang terhormat rekan-rekan semuanya yang saya cintai, yang saya banggakan, yang saya muliakan, yang hadir di hari ini adalah orang-orang yang luar biasa, ya. Ya, karena tidak semua orang bisa hadirnya. Ya. Emang babari gitu hadir teh, babari gitu. Hah? Jika nu babari hadir teh anu cek nu teu biasa mah. Nya nu cek biasa mah biasa we. Tapi cek nu teu biasa mah gitu anjir. Luar biasa hesena teh gitu. Naon we gogodana teh gitunya. Kamacet-macet jadi urusan gitu. Kamacet-macet jadi urusan. Ya, kajauh-jauh jadi urusan, tiba lagi ada jauhnya. Nanti hari kasabaraha? Kan 8 pertemuan. Oke, puasa yang ke 19 tere 11 hari deuinya. 10 hari deui. Masih koordinasi, masih ada jatah 1 minggu lagi, kagok lah gaskeun nya. Engke lebaran, ayeuna lebaran lah mending engke. Nanti baheula lagi kitu lebaran mah tenang we atuh. Anggape biasa lebaran teh gitu. Dalam disebut luar biasa, ka urangna sok berat. Nya, babari tips lebaran, teu kudu riweuh-riweuh, tapi berkelas gitu. Hayang berkesan kami toha, kami nantu, terus ke anak, ka dulur babari, mau beas. Beas. Bener aku bil. Mawa kue kaleng mah tara di dahar siapa dedi. Bener. Eta kue, eta di rumah tinggali parcel, dacan dibongkar tuh. Dibongkar-bongkar ke lebaran hareup aya kene. Eta permen anya. Ti 2 tahun ka tukang aya kene eta. Permen da kuat kene kada luar sana. Waduh, mending beas sing teh mah euy. Murah 65.000 jeung elegan deh aya JM-an. Seungit deui nya. Antong meuli mih bisi beunghar. Nya bisi di luarnya biasa bae cenah. Tah kitu bisi ieu mah tips. Dan ada nih tips. Nya, apa jar tips? Entong diturutan eta mah da tipsnya. Pada di kamar tua aya beas GM. Make we minuman naon we keren atuh. Pada nangkus maya di mah ngaborong 50. Nya, itu entong diturutan entong. Daripada meuli kue teu pararuguh nu murah wae nya mah kagok, nu mahal eueuh mending eta daya tempe beas mah digunakeun langsung. Harita keneh eueuh nu teu saef sugan nu tahun kamari beas henteu. Lain promosi padangro lain ieu mah. Lain promosi abdi we beas abdi. Oke. Ji cenah materi teh beasnya. Naon we atuh. Bapak baru ke sini? Enggal ka dieu? Oh nya, siap menyimak epanya gitu. Ibu baru ke sini? Oh. Baru ya? Baru ketemu 2 kali ya? Oh, dari mana Bu? Dari Takokak Bu? Oh, dari Takokak. Baru soalnya baru lihat ya. Terus saya kayaknya anu enggal tepang Ibu. Nah, si ibunya di mana Ibu teh? Di mana? Oh, Tiranji. Oh, ti Bratungnya. Oke, meni alit gitu Ibu. Bangun ngabatin. Beda di Beratung masuk ngabatin gitu. Mana Bogor? Jauh Bogor teh. Ditanya yang gede cenah. Ya. Anu ngalis kamari Bogor sakitu ayeuna ge sakitu we anger. Eta teh tina ratusan jelema teh. Tinggal sakitu serahna. Percuma ratusan eueuhna naonan mah nya. Nya kajenting aya 12 orang tapi ingeung Bogor teh kitu tah. Ya, jadi tong masalah naon banyak atau tidaknya yang penting kualitas. Tapi kualitas juga menentukan kuantitas. Lila-lila mah aya nu nurutan sih. Lila-lila. Ya. Sebab cikaracak niang batu laun-laun jadi legok. Semuanya punya konsep jaringan. Oke. Saya punya titik temu ya untuk kebesaran GM. Ya, aya Pak Deni teu? Pak Deni enggak ada. Oh, bisa absen deui wae. Pak Deni mah ayanya. Titik temu ya di bejaan.
ayeuna poe ka sabar puasa teh. Pokona mah ti dinya teh naon sagarupa kapanggih dina JM mah. Teh Dewi hayang gaduh jaringan jiga ngloba. Hoyong teu bener serius. Mi boga hayang boga jaringan loba di mana-mana. Teh Iat. Ada Dani. Gani. Ada siap. Moal di sumur wae moal eta mah. Nah, jadi naon ada satu kegiatannya, tapi di dinya teh segala rupa aya gitu. Siga kutu gitu. Nah naon di dinya gitu. Ya penelitian jeung anu ku abdi pernah dilakukan. Alhamdulillah abdi jaringan seueur. Ya kan jaringan abdi sadayana. Terus di Bekasi, di Bandung, di mana-mana gitunya. Sukabumi. Pokona mah ka mana-mana oge teu kurang ti dulur. Anggap ti saurangna sabulan 10.000 we. Tong loba gede-gede gitu. 1.000 urang. Nya. Sabaraha hitung tah. Sakitu we pokona mah. Tong maka gede-gede 1.000 we tina saurang gitu. Sapoe we padadang. 1.000 tapi 1 juta meureunnya. Sabulan 30 juta gitu. Eta teh 1.000 teh perhitungan pangleutikna we. Kontribusi gitu. Tidak nih teh balanya kan sekian naon 1.000 we sapoe. Kali 10 kali 1.000 1 jutanya. Kali sabulan. Nah, pokoknya mah eleh beas ge. Emprak wae ayeuna mah. Emprak wae. Oke. Nah, terus hayang loba pasien. Teh Dewi hayang loba pasien. Oh, doana sarerea eta mah nya Teh Yati komo mamih Dedeh ngapa panggih sing loba pasien gitu. Eta teu seubeuh-seubeuh cek aing teh eta pasien. Mau panggil jeung Teh Iat, doana sing seueur pasien gitu. Mau panggil jeung Kubil gitu. Ngapa mana Kubil kamana? Mau panggil dengan hayang loba pasien we, can pernah hayang real estate gitu lain. Oh, si pasien we pokona mah. Nah, jadi kunaon bisa seperti ini? Tah aya kuncina. Pasti berhasil bae mah. Pasti bae mah lamun dilakukeun. Hayang jaringan atanapi hayang bisnis orang teh berjalan dina JM di mana wae kumaha wae carana tah aya titik temuna ieu nyaeta kita melakukan yang namanya kembali lagi ke 3300 setiap hari tah di dinya tempatna pasien tempatna oge prospek. Ya, jadi tempat pasien di dinya, tempat prospeknya di dinya nu paling efektif. Ya. Dan nu efektif mah tina pasien tadinya. Sok cerita pasien ayeuna. Datang ke pasien di Onang. Pokokna mah cenah bakal aya mamih Dedeh ka dieu. Dari cengceuli teh kabeh tuh atuh. Nah, datang ke hiji tempat pada ngadaguan tuh mi. Ada lamun telat cok nyarekan geuningannya. Nyarekan tapi nyarekan bangga geuningan. Atau cina mang ngerus menikah kalila-lila tuing karunya pasien bari bunga orang tetapi ya lain dicarekan biasa gitu dan yang loba jaringan ya kunon prospek meh babari ye ternyata yang loba jaringan meh babari prospek teh meh berhasil kayak gitu karena satu JMer itu seharusnya itu mempunyai 1.000 satu JMer karena dalam penelitian satu orang itu bisa mempengaruhi 1.000 orang oke. Di mana tempatnya nyaeta di 3300 teteh yang nyuruh jaringan kan bae teh hoyong we gitu bari bingung oge ya carana datang ke pasien ya di pasien teh tempatnya orang ngalakukan aplikasi bener tuh di dinya waktuna closing ngajual memperkenalkan produk di dinya oke salah sahijina oge memperkenalkan konsep di dinya teh kadinya. Jadi nawaran baso teh kudu mawa basona. Ulah aya baso ngeunaas ya. Mau aya teu basona. Heuh nya can aya ieu mah sok bingung. Nya. Nyebutkeun tahu Sumedang teh meuli tahu bari jeung di Sumedang. Ya. Eta paling efektif. Nah,
abdi panggih jeung Yogi tina pasien, abdi papanggih jeung Pawari tina pasien, papanggih jeung Pamama Yogi tina pasien. Ya, adi sorangan pada Dadang nanyakeun GM manehna keur gering. Nah, jeung masih banyak lagi dan seterusnya. Nah, lain ulah promosi kanu lainnya. Misalkan Dani ngumpulkan sakieu jelema, GM adalah itu keberhasilannya itu cuma 2% paling oke, atau 1% atau 0, sekian persen dibanding dengan yang tadi langsung. Jadi langsung show up gitu. Jadi dirinya show, dirinya oke mengalang penghasilan. Nah, ya di GM ya. Jadi Teh Dewi bisa boga pasien loba, oke bisa boga jaringan loba. Teh Iat bisa. Tong nanyakeun kumaha carana. Ya, lakukeun we anu ku urang dilakukeun, nu ku urang dikanyaho bejakeun ka manehna. Sabisa-bisa dengan dari hal yang terkecil dibikeun ka manehna teh jaringan. Oh. Ya. Ya, pangkubi hayang boga jaringan, babari. Ya, Teh Ratih hayang boga jaringan, bisa. Nyaeta lamun datang ka pasien teh hiji didinya memperkenalkan GM jelas katempo karasa. Bener teh apa jar? Kadeuleu jeung karasa didinya. Ya. Oke. Seperti itu rekan-rekan. Kedua, orang bisa memperkenalkan produk teh didinya. Jelas. Oke. Katilu oge orang bisa mempersampaikan konsep GM. Contoh misalkeun si pasien teh sok disabak ku urang. Pan mahalnya bisa 500.000. Wanita ngomong kieu, mending sok latih ibu, eteh, ece, akang, bapak. Aya teu putra bapak anu daek dilatih ku ilmu ieu. Siga urang teh teu ngarasa kasaingan gitu. Tah sok lolobana teh sok sieun leungit, sok sieun kasaingan eta teh sabenerna mah. Sok. Hah? Oke, kita melakukan konsep GM. Saat nepikeun ka kumaha karasana. Ieu produkna nepikeun ka cincai tah. Anggap we 500.000. Kan sakali ya. Bisa wani teh ngomong, aya teh teteh, akang ece, putra atanapi wargi ya. Nya, supaya tong tebih teuing manggil mamih mah tebih teuing, manggil abdi mah yati mah tebih teuing. Ye, manggil dadang mah tebih teuing. Kersa teh aya putra di dieu atawa saha wae anu bade latihan kieu, tah kanggo di dinya. Hiji meureun moal mahal teuing gitu. Diberikan lamun pek seseorang punya keuntungan, punya GM, untung buat dia gitu. Wani teu ngomongna da sok salarieun, panan ngomongna sok sieun kasaingan. Eueuh di dieu mah di luar baheula di dieu. Ya, tah eta. Jadi begitu terapina beunang ku urang, oge jaringanana beunang ku urang. Da can pugu bisa jiga urang teh Yanti, can pugu. Pasti manehna ge nanyakeun kumaha teh, kumaha Kang, kumaha selanjutna. Ya. Maka manehna lila-lila nganggap guru ka urang teh. Ka sistem moal manehanana dengan 3 pilar. Hiji tah 10% tina penghasilan jajarkeun ku urang. Biasana urang menang 100.000, tapi menang 10.000 bari edeg gitu tah. Eta kerja cerdas, lain kerja keras. Ayo juga aderei kata gura. Tadi teh can kapal likir. Ya, lah tetep eta si pasien teh da dicabakna ku anakna lain ku guruna. Keukeuh we da hayang keneh ku urang. Can puguh percayaeun ka anakna mah. Sok pikir-pikir. Nepi ka kiwari inung aing teu percayaeun ka aing. Teu percayana ka Gusmus. Sakitu diedifikasi, mah cenah tah si ate cenah kieu-kieu ilmu abdi teh diturunkeun. Wah moal leuwih ti guruna cenah. Pada aing jaringan teh loba da teu percayaeun inung aing mah. Ieu mah pembuktian we. Anu geus karasa nepi ka kiwari aing teh dipercaya ku inung. Anter we cenah ka Gusmus yuk. Pan aing teh ieu master. Eueuh teu. Cenah dia meuning ka guruna cenah teu.
Ayo anu masih kene heureut pakeun gitu. Oh di grup ieu mah carana teh. Balalager kene gitu, balager di dieu mah. Jadi ngocoblak teh ditah ngocoblak teh abdi mah babari ayeuna mah kana artos teh bari burial buncelik nih urang ngomongna teh. Alhamdulillah kapungkur mah abdi teh tebit. Nepikeun ka Saudi teh abdi teh ngaloh duit teh dateu katingali atuh. Tapi abdi mah alhamdulillah terus gaduh ke ilmu ieu dina JM dasar dinten 1 juta mah terus biasa abdi mah. Sok bisi teteh rek ngiring. Ieu si emak pang mencetkeun ku teteh tah nu bakal leuwih mati mah abdi mah deungeun-deungeun anjir. Tiasa cenah kitu. Pan abdi ge tiasa. Iraha tuh cenah latihanana, iraha siasana ka bumi ngalatih hareupeun pasien. Anjir cenah guruna. Tah ieu teh kapikir tah. Kapikirna teh ka pasantren datang JM adalah lain ulah kabeh ge nu bener kabeh ge teu harasil abdi cenah gaduh jaringan ge wah pokona mah sadayana lebet ngeunah we sadayana lebet sia ge hese asupan aja nah sok hayang seuri teh da aing teh da geus 10 tahun aing teh dina JM ang pokona mah jaringanna aya 1000 sadayana pasantren teh 1000 pokona mah pasti lebet teh ka JM teh anjir aing oge anu sakian tahun buya oge asa teu hese merespek jelema teh kitu. Ang pokona mah abdi cenah kader partai anu pokona mah sajampang mah lebat we kana JM. Oh siap teh ang oh sasaha. Kenapa ya pensiun? Naon mah? Kenapa ya pensiun? Oh so dan mati mah tinu pasien. Oh kan orangnya pasien asalnya. Atuh sok lu kacang lupa kulitnya. Kacang. So. Iya sok lupa teh. Nya. Jadi teu pede, apan karasa ji emang ku urang karasa. Anu naon pangsa eutik-eutik kade jeung di tosok muluk-muluk deui. Ah cenah teu wani merospek jaringan teh da can boga mobil. Leuh sia lamun boga mobil. Kalau bana abdi mah can boga postur, nyanyalakeun kana postur. Tina jero beuteung teh teu mawana naon geuning Pak Jokowi jadi presiden. Abdi mah can pede cenah merospek jaringan teh abdi pan can boga naon cenah kete abdi teh ditanya ye. Mantakunan abdi ngomongin reproduksi ya. Ya, berproduksi. Abdi oge asup kana JM teh gering. Da di prospek itu masuk baralaga jelema teh. Sahe cenah moal. Wah, pon alus ieu mah alus. Alus ieu mah. Arek moal aja ngalu mah moal. Abdi presentase masalah JM yeuh kemari di Jakarta. Dong, maralong jelema seteh dong. Wah, hebat tuh anak paingan atuh. Sok siapa yang mau daftar? Enggak ah, nanti aja si batu. Padahal halus, kalau bari saya itu sok siapa yang mau daftar? Nanti aja lah. Kan kita sibuk. Ngeseset teh malah riskin cing itu ah. Sok, da ieu bereproduksi ye. Minta aya gambar naon ieu teh? Kanyut gitu. Jadi ulah kieu tah. Itu tah jos gitu tah. Kieu coba. Sapaehna ayakan tuh ah. Teu pede teh kieu teh. Impoten teu pede. Ai tanaga gede impoten teh. Tapi eueuh kamampuhan eta impoten. Omong ngardi kana JM tapi rek ngomong era. Ta impoten. Secara budaya teh mantak mau boga anak ku kieu mah. Kok mau boga enak mah, boga anak ke moal. Tame tadi materi ti padadangnya. Kabeh ge kieu cenah cek padadang teh. Nah, ieu mah budaya we. Jadi berreproduksi. Ya, kembali lagi berproduksi.
Ya, sebab siap besar, tapi siap lebih siap membesarkan orang lain. Insun medal, insun madang, kita konsepnya. Kunaon tah jadi pararem. Heuh atuh daang cenah aing mah geus nyieun jaringan beak deui. Uing leuwih ti kitu, teu kitu uing mah. Sabaraha ratus ribu jelema nu murag tina JM. Aya filosofina aya. Tingali tangkal kalapa, sabaraha siki anu murag barang bang tah. Kulantaran muragna barang bang tangkal kalapa ngajangkungan. Ulah pae urang nawe. Muni areueuh teh areureun. Barang bang teh murag deui, da modal atuh kalapa teh kunaon cenah? Ku bulan cenah. Ka bentar gelap cenah. Nah, jadi rekan-rekan jangan merasa kalau memang belum sehati, karena ada sahabat, ada teman. Kalau teman itu tatkala suka saja, tatkala duka dia nggak tahu. Tapi disebut sahabat itu tatkala suka dan duka. Tuh, nah itu proses. Tina sekian teh umat Rasul dengan opat, kabajang umat pajar tuh. Teringat tuh. Nu sahabat mah nu lain mah batal meureun gitu. Nah, jadi kita beregenerasi. Naon nu kudu dicaritakeun? Kanikmatan. Mantak lamun hayang jadi anak kudu jadi enak heula. Geus kacirican nempokeun kanikmatan dina JM. Contoh. Jadi jangan terlalu jauh gitu. Saya rek merospek ke pesantren anu sabaraha urang 1000 urang siapa Allah. Aing teu wani. Ajengan lain Kiai Komo, ulama jauh. Kurucuk we JM adalah nu ngaralamun anu silih siaran. Anu suiten wae batuk ini kira ngomong-ngomong sing sararigo anu barobogohan da anu nyambung kabeh atuh. Atos sadana kartos Assalamualaikum Waalaikumsalam arek moal pika kiwari ongkos mah beak nih coba lamun kajari kalau mun ka pasien ngungkul ongkos beak teu dibayar pangnyeunkeun kopi no sagarupa rokok dibere coba menang pujian prospek lain ulah. Yo, hayang nu efektif nu jadi we ieu mah. Titik jitu dina jaringan. Tewak jelema ngeunaheun teu. Haji. Buktikeun ayeuna aya teu wargi di dinya anu gering. Aya. Dar promosi heula. Pananang promosi heula. Bisa teu di dinya latihan kieu. Ayeuna keur boga yayasan keur dibuka. Bisanya heuh cenah ini heuh atuh ujaang cenah jeung latihan emak meh tuh emak meh aya nu ngurus tuh tempo kadenge teu ku kadeng latihan ya tina pasien lainnya JM adalah pika kiwari pokoknya mah jampang mah ceklan abdi kabeh asup pika kiwari Iwan can menang jaringan. Nah, jadi pardu kasamut tapi sunat kalampa. Ari jaringan mah pil ilmi wa barokatan, lamun pek 300 mah pirizki wa barokatan, kudu nyambung kabeh. Sok da eta jadi tidak reproduksi geus urang teh urang we sorangan. Mangerus teh mangerus we sorangan tiba heula can aya batur, mandul disebut teh. Mantak mua beunghar bubujangan tak gitu terus banget. Desember we hayo. Desember ge eueuh. Ayeuna make baju pink tingali ya. Jadi ya kesempatan golden period, kesempatan emas. Ya. Dani misalkan nerapi set. Jadi ulah ngomong konsep wungkul. Wih pokoknya mah aya moci Sukabumi enas ya. Mana ayeuna? Seumur dumelah tah jigana moal anu asup moal. Pokoknya tahu Sumedang teh pangeunahna sae dunia pokoknya. Mana atuh?
nya paling 10% kitu ge nu katipu cieuna teh. Keukeuh kudu aplikasi tah moci teh ieu karasana moci kasuari tah lebok ku maneh ngeunah cek aing mah piraku ku maneh teu ngeunah heueuh di mana teh meulina meuli tah pesen teh hiji deui ai kitu mah koyo moci kasuari ngeunah mana eueuh da moal mesen atuh rek burial buncelik oge moal mesen maka tidak bereproduksi kumaha carana jieun enak heula ada nerapina jieun enak anu leuwih enak tah kumaha carana mantap kudu nyaho ka langit ka 8 dari dinya nu leuwih enak naon nya pedo nu leuwih ti pedo naon ker teh kere aduh cenah teh yati ngeunaheun hampang mak teh mak boga budak teu nu geus kuat gitu daek diajar nerapi jang mak ieu mah supaya tong mayar mahal cek urang teh kitu abdi mah kudu dibayar teh 300 pilaku ai ku minantu mah mayar siga urang teh anu pangmahalna dibikeun ka manehna da can puguh ka manehanna cek aing oge indung aing pika kieu can percaya pantak aing wani ngomong oge jadi salak sakali Malangku Dayung ribuan pulau nya terlewati didinya closing terapi jelas ngasah ilmu jelas bisa hayang nyaho algoritma didinya ulah di LKP nu asli mah di luar di pasien LKP mah sok bari hareureui di nu kitu mah nu sok heureuy ge ngadak-ngadak serius nya Kang Kubil nya mun Kang Kubil teh mun teu heureuy teh atuh lain Kang Kubil atuh tapi di pasien mah leuwih ti dokter saya teh beungeutna teh Apalagi di luar mah menyawa. sok bereksplorasi na di pasien jelas dari ke LKP masih galak-galak gitu Apa ya salahnya cawan? dah hareupeun pasien mah tanggung jawab beungeuten bikeun ka karasa jaga beungeutna teh kitu so engke ge aya anu napal mah pasti omongan urang didenge gitu jadi 2, 3, 4, 10 leungit deui keun wae we atuh anggap we barang bang amat ge baralak atuh tatangkalan ge urang loba atuh nu penting mah urangna we beuki ngabumi nah engke pentis engke tina pucuk-pucukan deui pucuk-pucukan teh ti dinya anu karasa mah biasa pucuk hiji masuk murah geuningan itu oh kumaha ngurusnakeun mah tuh da aya Allah atuh nah alam dunya diurus ku jelema mah soak atuh para sea da ku Allah mah beres atuh ku ilmu maksudna mi tuturkeun we ilmu ada tah ti ayeuna mantak reproduksi tah jadi ulah wakan lain-lain kewe abdi mah geus boga motor abdi mah kewe geus boga mobil abdi mah geus boga imah kakarak rek prospek kelas nu heueuh rek boga imah was mah pede segala rupa geus boga mobil geus pede begitu engke-engke kewe salat teh geus beunghar kewe puasa teh lamun geus gede teu bisa heueuh we geus waktuna ayeuna bereproduksi bener teh genah teh boga jaringan loba mah kata pada muru bieu tina mobil geuningan lain mung capaka cipiki nya hampura bieu teh bau sungut abdi maksudna di api we kieu gitu bisi kok singgung tadi eta lamun ka Bekasi henteu we diamparkeun karpet atuh tah eta teh tina jaringan tak kitu ada nih agani tak kitu agani geus boga ujek teh geus teh ngabangus deui wah proses cicing ya jadi bari dina pasien gitu so bisa moal kira-kira kabeh sampaikeun ilmu ini dengan bahasa kalian kumaha ceuk urang we ngeunahna kecap kabeh ge nomor 1 kumaha ceuk urang tadi teh abdi geus kaprakan ka Saudi sabaraha kali teu namper-namperna di dieu alhamdulillah budak pasakolahkeun wah gitu sabaraha eta sapoe aya we 1 juta alhamdulillah eta teh keur piseunana mantak lamun aya sok abdi teh ka ditu ka dieu bisi kacapean abdi ka lamun yang bisi keur eueuh meuning sok daek teh dilatih salah saurang we keluarga ti dieu aji
Juga namun aboga 100 teh ngiblat ka teh kabeh. Teh mah teu kudu nerapi jiga teh. Nguriling eta, cengek jiga teh meunang 8 karung jiga di takokak. Nah, tak itu Bu Dede, Ibu Iwan gitu Bu Iwannya. Ya, kita dan nutur-nutur we jaringan mah kitu, cek urang A, cek manehna ge. Cek urang B, dah hayang mati komo jaringan geus ngahasilkeun. Nah, carana ka jaringan ulah maksa. Ya. Islam we teu maksa, komo GM meureun. Ngan sampaikan cerita yang terbaik atau busro yang urang teh nu ngalakukeun gitu. Mantak abdi ayeuna ye moal maksa kitu nya bisi. Cek urang Bogor teh mah geus naon deui cenah kudu meuli beas deui cenah. Ada ek beuli henteu da teu naon ning teu meuli teu di bentar gelap mobil henteu. Mun sok jadi beban namun pek aya pamenta teh teu cara pasien ke 1, pasien kedua, pasien ketiga gitu. Itu cenah naon meuli beas deui naon itu make meuli beas deui. Cinta nawaran kan sok dahar beas gitu. Ini sok kudu kulutus. Mantak tidak ada paksaan ta ayeuna di akhir penghujung ya bulan puasa aya nu disebut Isra Mi'raj Lailatul Qadar. Rek bentuk naon rek pemahaman naon ge aya rajana poe Lailatul Qadar. Teu ngira rahasia. Tah urang cantelkeun urang teh tah kadinya. Mantak abdi boga momentum ye produk Lailatul Qadar. Hayang produk urang teh gitu tahu teu urun-urun kan bae da syariat urang mah. Nah, ti ayeuna ye aya nu saha nu balanya aya program balanya produk Lailatul Qadar minimal 1 juta. Itu sanes kanu dinten ieu mangga. Tinggal order we di grup sebutkeun 1 jutaan. Gitu batur mah arentos. Moal maksa mimpi aku mami dipaksa. Mus dinya JM bolongkotan. Oh anyaang siapa? Ang 1 juta. Si mami tah tepuk tangan. Wanya iat dipapaksa. So, sakitu ka dieu we teu eureun-eureun dipaksa. Wanya nu beunghar dipaksa. Mun miskin paksa. Beunghar mah tong dipaksa sagoloyorna we. Mau nyogani. Uing ge can asup GM jam di mah dina GM. Buya can aya gandinya mah nga-GM. Tagani ajar kita da nga-GM teh mencetan cenah. Piraku ayeuna produk Lailatul Qadar gani diolo ih. Piraku dangro diolo kan. Piraku padedi diolo. Piraku kubil ku aing diolo. Sok bu bahala top cacang aing atuh kudu. Geus karak dieu mah kecuali jelema karak di GM-na 3 poe gitu arek diolo ku urang. Itu tetehnya Bu Ratih siap nya mau diolo mau Bu Dede diolo mau Bu Ida diolo mesti ngungkuak ngungkuak di GM diolo kene ayeuna urang ku indung ku sinung geus kieu jang sok mamuh lah sok henteu henteu teu kitu dahar we geuning nya itu piraku Ica diolo nya eueuh nu diolo piraku Pausa diolo nya. Nah, sampai minggu terakhir berarti minggu depan masih kena koordinasi sakali deui. Lebaran teh no. Berarti sampai minggu deui payunnya. Hari naon? Hari Sabtu Minggu Selasanya. Masa ada kena pertemuan besok. Jadi belanjana masih aya kena waktu teh. Mudah-mudahan we tah urang kaitkeun ka dinya. Gitu. Eta. Jadi sekali ini di mana tempatna segala rupa reproduksi ieu. Nya, nyata dina pertemuan. Sok, balikeun dina cerita tadi. Antara spermatozoa jeung opung. Naon hartina? Antara terapis jeung pasien. Trek di dinya. Disebut tadi teh naon? Konsepsi. Idinya sebenarnya mah lain di kantor lain. Komo di posrona mah lain. Jadi terjadinya manusia itu dari hasil konsepsi antara sel spermatozoa terkecil. Artinya naon sok? Naon anu nikmat pangleutikna di GM sok rasakeun. Abdi teh meunang di GM teh closing 10.000 agul-agul atas 10.000.
tong ngadaguan kewe geus boga imah abdi mah kewe geus boga motor mun sepede kaos merek boga motor wae. Kema abdi geus boga mobil jadi abdi teh teu pede da ngomong teh teu boga nanaon atuh salah sama kita boga nanaon cek urang teh. Mami teh kudukan 1000 jaringan teh atuh. Nah, carana kitu cek. Gitu. Jaringan mami aya mang terus ngomong deui, jaringan mami aya saha terus kada romong kabeh 1000 emi. Tuh. Ya. Tah kitu teh nyati. Ya mah kapasenana beres. Mun rek nyeun titik di dinya teh nya, mun rek nyeun titik di dinya teh sok sieun kasaingan. Uing teh sok kasaingan pasien beak di dieu. Pasien ka jalan kasagaratan beak aku gandi ini kan. Teh pasien aing ngungkul nyang kokot teh beak aku gandi gini kan. Beak ku edong bari tara ka dieu ge gini kan. Beak ku pajar gini kan, beak deui. Padahal mah pasien teh bika nyalinung gandi, aing teh rapi teh sabab aya maneh. Sugan ngurangan aing duit tuh mantap ulah picik pikiran teh at can gaduh jaringan atosnya saha jaringanana lia we hiji beri eueuh dah harita eueuh jadi boga budakna teh hiji sedengkeun banyak anak banyak rezeki. Nah jadi memang padadang teu cespleng ayeuna cespleng nyin enak dewe isukan teh sugan jadi tuh so sok tingalikeun dina kahirupan bersperma sugan ayeuna ces malam Jumaah pledug malam Sabtu teh geus ayaan cenah alhamdulillah teu kitu sakurang kumaha ayeuna pawildan teu kitu nah teu kitu aya waktu aya aja anu sabulan anu 2 bulan telatna ya ka adina teh aya robikeun katahunan aya. Tadina jeme kitu. Ngan aya dieuna anak biasa mah biologi mah dijarangkeun teh karena situasi dan kondisi, aya di anak ilmu mah ulah kade ulah dijarangkeun. Eueuh nu tah dijarangkeun di dinya mah. Kudu diranaikeun nya. Hah? Kudu diranaikeun, diedankeun deui. Semakin ilmu ieu diterangkeun, semakin caang apa jar. Sok runtuyan yati teh mana atuh aing teh neuleuh geura pangikeun jeung aing geura atuh. Nya turunan Gani teh mana atuh? Bani Gani teh mana? Baheula ge pan aya Bani Israil teuingan atuh. Mana atuh Bani Ujek teh mana atuh? Bani Dangdu teh mana atuh sorangan sorangan weuh ka era anjir aing mah beurit oge aranakan teh so eueuh nu beda bus-bus jelema atuh sarua ngadar sangu konsep sarua ngan ieu teh jadi geus jadi raranaan deui jeung dududaan deui urang teh teu reproduksi deui kitu nyaman dengan sendirinya sorangan teh aya ngomong da kamari ge boga jaringan rungsing emang urang teu ngarungsingkeun ka guru mus pidoana kitu mobil wah mau boga jaringan deui cenah kade hirup oge nya bermetamorfosis ai urang can ricing wae kade bisi gagal fokus ai sugan teh heuh menikmati GM ai pek teh sing haruleng we mikiran beas mahal tenan naon si ari sorangan ge menikmati mah ya Allah nikmat mana deui anu dibohongkeun alhamdulillah tenan naon leuheung lamun kitu mah ya mah Gusti nu agung cenah ieu lebaran cenah Allah cenah aing jeung kudu aya paket Khairatul Qadar cenah aing can kudu titah meuli beas cenah ai sugan teh sorangan teh ternyata nya abdi pernah harita rekor lah koordinasi 24 jam 6 koordinat 7 malah mah dawak teh seger we hampang we mimiti koordinat pamamai geuningannya dung ai teh juga doger monyet teh ani Karimin pergi ke pasar dung
Aya nu nyamperkeun teh Pak Doni make ikat. Hampura we cenah ang da dititah ku ang mama aya teh sok ngadat. Tung dogok. Harita geuningan. Jol mami dede geuningan ngalungan eta we ka urang. Di dinya terus ka Bradom, terus ka NS, terus ka NS, ka SK, tuluy ka Raja Mala, tuluy ka Bogor, sampai seger. Da cicingna dina ilmu. Mantap aya ang cenah eta teu eureun-eureun aprak-aprakan cenah. Heuh aya dina ilmu lamun aprak-aprakan teu puguh mah teh yati da aing nyeri awak. Aprak-aprakan teu puguh sok nyeri awak ripuh da ieu mah aprak-aprakanana setiap pertemuan menang duit henteu. Ngan bunga we geus nyampekeun ilmu ieu, buy beres tah. Oh juara cenah ang bunga we. Terus namahan jaringan dipika kiwari jaringan teh teu eureun-eureun. Nepikeun ka kuduna geus jadi budaya di SSJ mah asup jaringan teh geus tara prospek daratang sorangan. Marake baju bodas sideung mawa we kakak KTP jeung sagarupa abdi bade lebet JM cenah. Tah kok bisa kitu sih batur mah? Cing teh Kang Cep sabaraha saminggu eta jaringan aya 30 aya 40 daratang sorangan ai baheula aku mah sabab geus ngabudaya teh. Lanceukna dituturkeun ku adina dituturkeun ku wana dituturkeun ku bibina akhirna geus jadi kebiasaan ada rasup we. Urang macan dioleh-oleh ke kun wae tong cerko kun wae tong waka sok kitu di kitu-kitunya di urang mah nya ngilu we sok diongkosan ku di dieu celak naik datang teh ka ditu cicing we kayak ka dieu deui nya diongkosan deui ku teh nya engke nya diongkosan ai ka teh tong waka engke we acir eta teh teu geuceug. Moal datang deui, teu datang deui, komo lamun geus ngomong-ngomong serko mah kabur jigana teh. Tadi salah satu koordinat, Mas datang sorangan mau duit 500.000, kakak KTP diajar ke abdi teh naon jam sabaraha. Piraku ai batur bisa urang teu bisa. Carana kumaha tah konsep nu tadi. Ya, kaunggal pasien, ka pasien ongko prospek jaringan ongko. Spermatozoa anggap we si pasien mah eta mah opum urang mah spermatozoa ces konsepsi sok kembangkeun dirinya jaringanana ayeuna ujek sabaraha hiji tempat pasien kabayang teh eta kudu jadi tempat jaringan sok kan loba mang ngerusok di mana wae teh yati di mana wae nya cak cicing ditakokak loba jaringan, cicing di Jampang boga jaringan. Jadi kete nganjang we muter. Nyopi nu we beas teh. Lah keukeuh di mana-mana ge hayang ku guru. Nah. Sok lamun pek aya carita pasien, aya we buya. Da pasti hayang dicekel ku buya deh eta guruna. Karena naluri manusia mah yang terbaik. Begitu buya, begitu aya guru buya, pasti jelema teh hayang ka guru buya, pasti. Ya mantak jieun heula mantak nanaon oge tina sel inti heula jadi yang terkecil heula daek teu ta eta ulah ujug-ujug yang terbesar ya naon nu bisa dina ilmu JM genep titik inti kah genep oge can kuat karek tilu we atuh kana katalar tilu cenah poho tilu ge aing mah hiji we atuh nah tak yeuna we kabeh aya nu nyanggeurkeun mah Allah atuh emang ayeuna pinter buya geus pinter dinyanggeurkeun buya teu Allah we ceyat Allah buya Allah rek digelang sugan beungeutna Allah nu ngubaranana ge nu nyanggeurkeun ngan urang nu ngubaranana kan nah pede teuing atuh mantak sabaraha jam sapoe sapeting cicing dina ilmu lamun kurang tidak 7-8 jam sapoe dina ilmu eleh ta kahirupan carana kumaha ulah eureun-eureun tah ngabangus dari ngomongkeun ngabangus minyak mahal mending ngomongkeun JM alus da sugan bisa nurunkeun ku demo teu bisa anggar beuki naik di dinya trik hayang loba jaringan
Dari yang terkecil dulu. Naon nu bisa eta nu bakal ngagedekeun urang. Abdi macan nyaho cenah bekam seluncur cenah tapi nempok kitu ke eta we. Jadi anu meunang harita eta lakukeun. Eta golden periode disebutna. Jadi urang teh teureun-eureun. Terus sampai reproduksi terus. Pasien beuki loba teh. Nah, jaringan beuki loba. Baheula buya sok ka Cianjur. Urang mah 30.000, 20.000 nyon terapi teh. Jolo buya ka klinik teh. Da mayarna teh 300, 400 harita 2012, 500 naik ka aing cing teh 50.000. Tetep nilai nu beda nama. Mantap tong aneh rekan-rekan, tong sieun leungit begitu urang boga generasi kade, mahalna abdi. Nya, kulantaran boga rekan-rekan. No. Jol ieu aang, jol ieu aang, jol ieu aang. Aya 40 we jelema teh. Duaan aang geus, ang-angan. Nah, jieun mantak oge, mantak kudu gara-gara generasi. Sok da bisa, kabeh ge bisa. Ngomong naon atuh kudu motivasi jiga hanteu kudu ngomong ala urang we ala teh dia teh Dewi atuh. Ibu bapak-bapak gitu sadayana mulai tadi ini MC bat bad brot geuningannya. Nah, cenah. Inilah jadi Suwandi. Tapi umat nama loba di sakola mah didengekeun teh ku muridna teh. Eta we deukeut mami meureun reuwas. Soalnya nu dihareupeun ari itu mah ABG jadi teu reuwas, jeung ami mah. Jadi emak-emak reuwas. Nya. Bisa teh ya teu. Sok jaringan beradom teh, beratung teh mana beki eueuh, beki eueuh, beki eueuh. Ayo. Jati deui, jati kamari geus leungit sok kedeung. Di mami deui ki eueuh, beki eueuh dan tidak bergenerasi. Sok Bogor geura. Nya, bawa beki leutik da ngabararangusna panda repeh. Ngagluke ka pasien geus bayar balik. Pasanana bayar balik. Wajarkeun teh soak aing mah cenah nguruskeun jaringan mah. Ai urang teu rumasa diurus ku guru. Nya nu malgon aing teh soak ngurus si kubil kitu. Teu nempokeun banget we aing mah. Aing mah nempo banget ge soak aing mah. Mari jangan ngurus deui. Sedangkan ieu teh ngomong teh kudu keuna dimensi teh sok. Kudu keuna dimensi teh. Kudu jadi trigger naon pesan hari ini. Reproduksi. Ya. Produk naon nu nyaho nyahoana ge heksa da cai geus we eta ngajualan heksa. Teu bisa ngajual magic ring mah. Sok bingung pan ayeuna ngajual magic ring tapi duda bingung pan. Ngajual magic ring tapi rana gitu ngajual mustika bingung diliwatan. Kapungkur juga abdi gitu sae gitu atuh kapungkur. Nah, tak itu Mang Omo. Tadi Mang Omo teh duda tah. Umumkeun ku aing. Pak Ustad duda deui tah. Pongan teu laku-laku tuh da aing. Dewi teu laku-laku di sarua. Oke, tah eta bereproduksi. Siapa aja? Sok ti ayeuna geura sok. Nya, tah eta nilai pokprek teh di dinya. Begitu ayeuna sok ayeuna misalkan poe ayeuna aya pasien sok omongkeun geura sok. Da kopi panas atuh. Tong sok ngadaguan postur mun GR teuing baper teuing lamun boga engke teh mun teu boga. Sok ayeuna Nabi Ayub, ke abdi mah tos beunghar efek teh ditakdirkeun gering tetep we kudu jadi nabi. Ya. Nah kitu. Cuman kewe abdi mah tos damang rek dakwah teh anteu. Nabi Ayub, apa Nabi Ayub teh? Caritana teh, caritana. Mun apa abdi ngiluh hayang nyaho gitu. Ek mawa apoder. Caritana kan kitu Nabi Ayub alaihi salam teh. Teh mimiti gering terus dakwah coba cek Nabi Ayub teh moal kewe geus cager, kewe geus era atuh butatayan kieu era atuh. Bilatungan moal ngomong tapi terus we dakwah justru ku dakwah cager teh. Walau satu ayat. Nya kewe cenah abdi mah geus kaluar STPT arek ngomong teh. Kewe abdi mah geus kaluar kompetensi geus ngomong teh. Eueuh pokona mah. Sok ayeuna sok mulai.
mun boga pasien ti ayeuna ieu dan ieu dani banget. GM adalah nerapi mung siapa tuh gengsi tuh yang nerapi teh atuh aing oge kasep nerapi saya teh banget walaupun itu abdi mah kasep pira ku nerapi aing kasep leuwih ti dinya nerapi aing oge atuh bisi leuwih ti genut aing ge genut saya teh banget. Nah siap Jack urang setar ieu aing awas ka pasar wae jaringan banget saya teh atuh osok apa sen osok tah geura muncrat gitu tah ieu teh cenah muncrat tah cungur tah nah kieu kayak geus diterangkeun ku abdi minggu hareup yeuh minggu hareup rek diterangkeun ku abdi meh penasaran meh daratang nya tehnya sok teh osok ka pasien teh teh Iwan osok ka pasien sok bagus atuh tong sok sieun penting ku salaki atuh bebeja ka aing pajar teh bisi jaringan lalaki sok ting meluan didinya mangewa nah bunda dedenya tetehnya sok anu bisa mi sok hayo beuki eueuh ke geura generasi urang teh urang teh reproduksi deui Bu Ida saos sieun ku pawildan lain trio serangke teh Bu Ida Bu Pupu ibu naon jadi teh Bu Yoyom udah geus kompak mun maot urang bareng ini tong nu kitu masuk diomong-omong gitu mah bukber bareng mah nya Pak Ustadnya sok da moal beak susah moal oh Ica tah totok aura sok mana yang bisa gitu urang pan jadi guru. Nah siapa Dadang ya siapa Kubil Pak Dede Mang Omo kade Mang Omo mah yang loba pasien bukan di sarean di tempat can menang wae ilapat cenah pan aing kan geus ilapat teh atuh teh siapa Wildan nya kade Pak itu Pak Beni kade nya nya Pak Beni nya so kemana ateng geus leungit kada so ciri-ciri na kiamat lamun ateng geus eueuh nah bener ciri-ciri na kiamat lamun ateng geus eueuh hati-hati Ben nya sok nya siap pokokna mana nu bisa ka pasien sok lakukeun tah lain masalah ditarima jeung henteu kade Om Pajar nu penting ngalakukeun teuing ti detik nu mana tah geurang burusutna jaringan ka urang tong mikirkeun kumaha bingungna lakukeun we keun mah da aya sistem urang boga PGRJ urang boga yayasan bener teu orang boga naon sagala rupa geus aya sistem boga GMM anteur-anteurkeun we ka dieu keun uing tukang ngabacokakna mah entong iat nya bisipun anak wae iat mah nya itu non teh Yati nya tong sok punungan ka dieu teh luslas di sumur di tempat teh nya teh Dede siapnya sadayana punten rada ngacaprak ye rek buka hatur nuhun ka sadayana mudah-mudahan berkah amin minggu payun aya hiji deui diantos paket Lailatul Qadar nu 1 juta nya oke hatur nuhun ka sadayana mudah-mudahan berkah ditutup ku akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.